Wah, ini beteng Gede buat sih mana mantapnya Ada sing seresep kieu dibalik gue modalnya kehalangan teh nih. Aduh. Mantap. Ih basuh aing macam-macam geduk. Jeung aing basuh kieu. Geus bae. Weng, rokok dong. Ngerokoknya abang. Ogong gede oke. Gaji. Hah? Udah ditiup atuh. Longsor yuk. Sisin longsor weng. Sukan beton dah. Duit loba. Sukan kudu jadi tapi Kumaha aya tukangna lah. bunyaho duit loba saun udah ikut pas bayar paling baraga. Kurang dong. Paur masalah besik batu silaka. Tah iya dok doling weng. Penganggurannya. Mau garawe sukan. Gawe mah. Mana tuh ayat tuh? Tuh. Ngobeton kita. Itu kan naik longsor tuh. Pipir itu naik longsor. Geus longsor tuh saeutik tuh. Ikat, mama teh bisa euy. Janji heuh. Ini orang sorangan, pan janji urang. Kayangan nih Cideui. Ada gampang orang nangan di deui tapi na ieu isukan kudu beres. Berarti ayeuna Ai soal bahan mah aya geus disiapkeun, tinggal pegawaian doang ieu mah. Bisik batur cilaka paur Siaka 12 batur karunya. Udah aing nangan di deui lah. Siapkeun we. Mana ge bari gampang. Nya, Siap yuk. ayo lah. Hari itu ya ayo hirup teh. Dudut Dua itu. pengangguran. Si Mide, kenapa Mide? Menulis aing keur modal. Ini didinya aing teh keur ngalejeun ieu. Itu ayeuna gede. Wah didinya. Ih, Ayeuna gede anjing gede. kemana atuh? Aing keur modal ieu teh. Dia geus nempo eta tah nu di dinya tah, nu ek longsor. Kunaon? Ek longsor. Longsor. Eta taneuh nu di dinya. Oh, Isukan rencana kurang di beton. tang eta nu gawena. Si Idris, si bisa teu. Si Idris daekeun teu? Daekeun si Junet. Sorangan mu sorangan. Eta si Junet ngomongin saya janji teu bisa. Wayana sih bantuan si Idris. Gampang masalah duit mah. Salah gampang ngobrol sabari modal teu ngeunaheun. Aing ge mangkat deui soalna mesin-mesin bahan-bahanna. Terburu-buru ya. Terus Betul. yang cagok keur modal ieu ngobrolna teu ngeunaheun. Dah. Saking ngaheujeun tuh tayen koneng merecet aing gedeung lah tuh. Isi orang naon kira? Ada orang pais onta di ditu. Onta di paisnya. Oh, oke sukanya gaweannya. Ada kabaran kita kali itu dah. Urang geus meuli ieu lah. Bener barangnya kali itu. Oke. Modal lain. Heeh, lanjutkeun deui we. Heeh, sieu lah. Kade di ditu. Dak teh teh nyawa batu kan modal ngaganggu we aing ngaheujeun ge. Ya Allah, sih. Ana bararasuh aing. Udah. Mana si Idris teh jadi itu gawe teh. Mana? Oh iya tuh kebenaran. Mit. Itu si Imron. Gawe teh arek mah mana? Sasa duaan. Duaan. Si itu ke mana? Si Junet teh bisa cenah janji yang saha teh. Janji. Janji wae. Cinta mun cinta mah. Ieu jigana mah. Baru ngabar duit si Imron. Belah Nama ditu. gede. Hah? Itu ngelongsor itu. Padahal Tadi sekat ya. geus si Imronna cori dinya jadi Tumbal. kuat ieu tumbal. Hah, mah. Aya si Imronna ka mana? Itu aing nyokot duit meureun. Duit. Aing keur modal. Kunaon? Akan ngobrol, nya keur ngaheujeun heuh. Bisa. Pabelit Pabelit. tah bujur nih baraseuh. Gegara manehna nyali saing Enak ieu sih. dempes kieu. Rumahnya. Tadi lah. Siang anu daekeun digawe kitu ulah duaan ripuh. Pasan tuh ka bener ih hareudang oge ieu Niri wah boga bos teh lah. Hareudang kieu oge. Mas men daratan jeung batu. Can cenah ke di jalan juga nak. Lila. Geus can aya. Sing ngebeton naon deui nya? Andri teh sih nu rusak naon ke kitu. Kebon. Can dirapihan eta kebon. Bon udah ditu. Pohon bege candi parapannya. Nah, kewe lah isukan deui mbem lah. Burit Si parae masalahna.
Meuli mah. Lepaskeun we. Talian di sedap lepaskeun. talian di kebon. Dedang kebener tuh ngepasana Eh, Dedang ieu cangkel ieu. mah teh budak eta nu garawe teh mah cenah ka dieu sugan Pau roeng itu por cilaka, por anu cilaka. Heeh, eta ge geus Longsor itu mah. Udang Sarua urang Garudang. Anjing. Yuk atuh diuk. Ah, kabarnya ada dia. Tah, diuk. Jadi teh gawe teh. Mah gawe teh jadi teu. Tenang, jadi. Ngan hiji ye aya problem ye. Naon? Problem naon deui? Bieu kan si Aweng geus mesen geusik, semen, batu. Tapi kayaknya cenah datang mit. Can datang. Heeh. Jalan juga nah. Pesen di mana emang pabrik mana mainnya? Jeung si Awang teh. material subur. Subur. Itu aya. Oh iya namanya supirna meureun ting mobil lah ting. Bayar oge pae. Turun mesin mobilna. Teuing Teuing lah. Macet. Lu jadinya kumaha? Keukeuh, ayeuna saya digawekeun kene ku urangan di imah. Gawe naon? Gampang gawe tinggal ngopi, ngudut gitu doang ngopina sih. Temenang dang teu. Ngan hiji syaratna mit, mun sarek gawe di imah urang. Naon tah syaratna? Pasti mama anyar masak ke, Heeh. ulah didangan. Da kudu ngadang naon? Enggak sih ngopi ngarokok ke meuli we meuli ke kurang beres. Sampai deui. Mau kadang Udud, sampe. kopi udud. Nang beteung naon terbuat dari karet. Aing mah. Tong susah jeung gawe jeung urang mah tong susah. Teh naon lagi ngomong we tinggal ngomong. Eta daang ge meni ulah. Ron hayang naon? Eta mah nu si mama mesti ngadat. Ngomong we Ron hayang Padang. Oh. Tinggal mesen ke bayar. Belikeun. Belikeun gampang. Berarti eta Tong susah. gawe tinggal nangguan semen doang. Semena kemana sih? Ieu tuh gila. Bejaan ulah di dinya mah seneng. Oh, deui itu ku material jarau. Si Aweng keur naon eta? Kipasan bantuan tuh kipasan aing dang aing gawe mah. Ayo sorangan nih hayang atuh gawe mah. Hadagna kipasan. Mana kenaon? Kipas ketok. Tiup. Sedih dia tah aing badi neukna. Tah, Beunang ceulina. Ieu teh nih. Wajib. Barang dagang guys. Nah, tadi yang ditiupan. Kena beunang bocan daraang sedang guys di mah Wae cenah. udah enggak tuh. Batuk dangna tuh. Ngap sedang aing di mah deh. Ayo. Kurang lapar Padang nu dinya buka kene pan. Buka, tuh kurang belikeun. Kurang make duit di dinya nya. Heeh, bawa. Bawa duit ieu. Barau. Nah, wae betul lapar.